Al-Hurru hari nu merdeka, Bil-Hurri eta ku merdeka deui. Ini maksudna dipaehan ku sabab maehan nu merdeka. Walhamdu jeung ari abid bilhamdi kusabab maehan abid walhunsa jeung ari awewe bilhunsa eta kusabab maehan awewe. Faman makasa wae jalma mufia anu dihampura lahu ya jalma min akhihi kudulurna syaihun sadik oge patibaun maka eta kudu mengikuti bil ma'rufi karena kahadean tegasna mentadiah wadaun yang kanu maihanana wajib mayar diat ilaihi kanu ngahampurahna bi ihsanil kalawan kahadian zalika tahari itu hukum teh tahfifun eta keringanan mir rabbikum ti pangeran aranjeun wa rahmatun jeung kanyaah ti pangeran. Faman i'tada maka sahawai jalmana anu ngahaja zalim ba'da zalika sabada kitu dihampura falahu maka eta tetep keur manehna adzabun alimun ari siksa anu pohara nyerina. Walakum yang eta tetap bikin aranjun kabe fil kisosi dina hukum kisos hayatun hari haya kahirupan anu pohara ya ulil albabi wahai sabirang-birang jalma anu boga akal anu sampurna akalna la'allakum pasti supaya aranjeun kabe tattaquna eta tararakwa maksudna ya ya teh badan nyarioskeun salasawios hukum anu berlaku dina Islam sepedai hukum nu berlaku dina Islam di mana wae Islam nama di mana wae
lain di Indonesia. Ini mah yang berlaku di Islam. Nah, bukan berlaku di suatu negara, tapi di negara Islam. Di orang mah tidak berlaku karena di orang mah negarana negara naon? Negara Pancasila. Negara Indonesia. Supermasi hukumna jadi kurang wajibnya dikanyaukeun tentang kedudukan hukumna. Non sabna sabu walaupun hukum yang tidak berlaku pun di suatu daerah ari aya mah guratna dina agama kitu merencep ka sorang mah. Ari aya mah guratna dina agama macana ningalianana ngalenyepanana jeung nyahona adalah jadi wajib alias diganjar. Sarita da ngarupakeun ibadah jeung kewajiban. Dawuhan Gusti anu Maha Suci dieu rek diuningakeun, ya ayyuhalladzina amanu. Anu diteken adalah jalma-jalma anu iman. Wahai orang-orang yang mengimani, bahasa nate amanu ngimankeun, coba sorangna. He nu ngarimankeun, anu teu ngimankeun teu hei. Artinya moal kabagian pincuk nu teu ngimankeun. Ieu mah keur nu ngimankeun. Rek ngabejaan, rek dibejaan. Seolah-olah Gusti meninggalkan rek ngabejaan kami. Kutiba alaikum geus diparbukeun ka alai ka aranjeun kami. Bahasana kutiba. Di manaan ku ahli tafsir kutiba teh furido. Ari harti asal kutiba itu dicatet. Artinya geus tertera catatannya. Jadi artinya geus jelas sudah di lain sekadar di copy paste tetapi sudah di plot. Geus di plot. Geus ditetepkeun. Tah geus ditetepkeun teh alias difardukeun, dipastikeun, diwajibkan alaikum karanjen kabeh al kisosu kisos. Iya nu wajib teh kisos, nu dimaksud kisos ini adalah hukum kisos. Taina orang hartian heula secara definisi harfiah mana kisos nurutkeun bahasa naheula tingali. Kisos itu tina koso ya kusu, tapi eta masdarna asup kana pojan fi'alun kisosun. Pake tingali dina ilmu sorop na'abiyah gaya. Nu dimaksud kisos itu naon hartina kisos ya. Tina lapatna kisos teh nganung hartos al-mumasalah. Kok kenapa jauh-jauh karena mau masalah? Artinya mau masalah teh seimbang. Nah kok jauh-jauh makin jadi seimbang? Ya, kia. Ken wae, urang-urang anu geus kieu ge nerangkeun bab kieu paduli teuing. Ken bae, ya. Bisi pajarkeun atau ada eceu mah apanan pagawean oge di kebon, iraha teuing sakola, nyaritakeun bab kieu paduli teuing. Ken wae. Hah? Da lain urusan sakolah da teu kudu nu sakolah unggul nu belajar ieu sarerea kumaha urang geus nini-nini geus eueuh araheun misalkan paduli teuing diganjar nya naon cenah diganjar urang pan ngalaganjaran sekali deui kisos teh lamun nyokot tina lapadna mana secara harfiah itu tina koso itu manana loba aya nu ngandung harti digunting
Aya nu ngandung harti dikisahkeun, didongengkeun. Ngan kumaha nyambungna ka dieu kitu. Tah nu dimaksud di dieu mah adalah al-mumasalah. Mumasalah itu nyaimbangkeun sarua. Jadi hukum qisas itu adalah hukum seimbang. Hukum anu seimbang. Musarua, mun situ neke neke deui. Gitu kan? Lamun ngagunting ya digunting deui gitu artinya. Tapi ini berlaku dina masalah naon? Fil qatla dina masalah pembunuhan. Di Islam itu diatur tentang masalah bunuh membunuh. Saking ulah terjadi pembunuhan bi ghairi haqqin. Ulah aya pembunuhan di luar hak. Ari keukeuh-keukeuh teuing malah mun teh mah hayang keukeuh-keukeuh aya ngan kudu hak. Kudu hak teh hartina kudu dina aturan anu dimeunangkeun ku agama. Ketika sagawayah mah teu bisa. Teu bisa. Maka supaya tidak terjadi daripada perbuatan eta, maka diatur hukumna undang-undangnya. Undang-undang numaehan teh kumaha dikisos undang-undangna teh dinaon cenah dikisos kitu kitu cenah eta teh malahan kisos ieu lamun dibahas secara umum lain secara khusus gitunya cokote anu secara umumna lain sakadar terjadi dina pembunuhan anu sifatna pagawean saja tapi bisa waspan wa fi'lan baik itu sifatna ataupun pagaweanana cek bahasa ieuna mah baik itu membunuh secara fisik ataupun membunuh secara karakter. Membunuh karakter atau membunuh secara pesak. Kemarin mah karena pesak wae ya. Melototna. Membunuh termasuk membunuh nama baik. Ya. Itu aya, lamun secara umum. Lamun secara umum. Bahkan secara umum mah lain jeung jelema wae. Jeung sasatoan oge maehan anu lain hakma itu adalah sesuatu anu kena-kena aturan hukum. Bahkan seperti urang maehan doma. Doma anu bogaan, paehan itu aya naon ya? Nah, ke terjadi aya hukum dintina kejadian eta. Maehan bangkong. Saatina hewan teh kan aya anu halal dipaehan, anu sunat dipaehan, aya anu wajib dipaehan, jeung aya anu haram dipaehan. Tina sasatoan ge keun urang nyimpang heula ieu mah bab eta heula. Nah, dan anu tadi mah keur mahasiswa, ayeuna anu keur urangna yeuh. Nya. Tina palambah puahan paehan teh ieu kana sato teh sihoreng sato teh dibagi-bagi. Ieu mah kana sato heula. Aya anu meunang dipaehanana aya anu teu meunang dipaehanana tinu meunang dipaehan teh aya anu wajib aya anu sunat dipaehan tinu teu meunang memang ya anu haram dipaehan kitu aya deui anu memang dilarang dilarang secara adat itu dipaehan polana. Naon wae nu teu meunang dipaehan eta we heuleuranan urang mah. Nyaritakeunana nu sok bagaliwota bergaul di dapur. Di dapur urang teh aya sato nu haram dipaehan, oge aya sato anu sunat dipaehan. Nah, di dapur urang kan. Di dapur urang itu aya sato nu sunat dipaehan, naon? Berit itu kan sok aya berit asup ka dapur talamun panggih teh kudu atoh inilah ngalah
ganjaran maehan naon maehan meurit kitu ari resep tunggal teungeul mah teungeul teh saha meurit kitu ieu mah datang meurit lumpat tanu sunah aya deui nu teu meunang di paehan sok asup eta teh nu teu meunang di paehan saranaon yang geus puguh ucing maling peda montong di paehan cekurang teh bongan tuh da ucing teh pulang paling teu salah ucing mah nah da teu apaleun maling ucing mah apalna eta teh kabeukina karti teu itu nu salah saha ah urang ge make nyadiakeun keur saha mana deui aya kene sireum hah tah rada colohok sana sireum sam sireum sok ngahaja dihijikeun di pasak nah sireum itu ulah ulah dipaehan singkahkeun itu nu ulah dipaehan kecuali tadi nu dinu ulah dipaehan aya kecuali lamun mata ngamadaratkeun saperti mana nu sok ngamadaratkeun tina bangsa ning gegeremetan kecoa atak jadi sunat dipaehanana cucunguk kecoa teh aya keur ibu-ibu cocok ieu menerangkeun ieu menerangkan itu merada itu tuh menang enon anu menang jeng anu tuh menang sok ayah kejadian eta teh di dapur sapopoe di imah malah panan suatu saat pusing mah tambah kusireum wah sedih gesek aja nya sok ayah gitu meuli kapur ajaib kuam derek di bejan rahasia nasetik. Kenapa? Ya. Kenapa di dapur orang make sok loba sasatoan, gitu kan? Loba gegeremetan. Sok sanajan aya nu sunat dipaehan eta anu teu sunat dipaehan oge nu ulah dipaehan ge sok ararasuk. Kunaon di dapur orang make loba sasatoan? Jawabanna ngan hiji, bongan loba dahareun. Naon cenah? Coba lamun dapur urang geuweuh dahareun da moal aya beurit insyaallah. Tong akan ning beurit urang lagi teh hayang asup ka dapur eueuh naon-naon mah. Oh, kitu bongan loba naon? Artu ari kitu mah lamun eueuh dahareun meureunan hararese urang teh meureunan hayang itu hayang ieu pan maklumnya. Kumaha tuh? Sing rapih ngawadahanana ulah kaambe ku sasatoan anu beukieunana kitu we ari kopet mah ari naon cenah kecuali rek disodakokeun kunaon eta gula murag kanggo sireum kitu sodakoh ka sireumnya alus we rek sodakoh ka saha ka sireum pek teh teuing ngan ulah aral di mana ngabring saha no sabab watek nasir mah tarawantun barang tuang nyalira jadi sir mah sok nyanak babaturan nyanak balad pek tinggalikeun pelebah dia mah nya jelema teh eleh tah kasosialanna teh ku saha ku sir mah sok bawa balad manggih gula sasiki ge teang heula kunu hiji teh pek garasok saksian sireum teang ge komo sireum anu leutik teh geringan nu licah tek wah diambuan cirian kumanehanna langsung we init nelepon kabaturanana hei bolot-bolot aya naon kang yeu aya rezeki nomplok naon gula sasiki siap breng kitu teh tempo teh daratang kadinya direreang digotong nage ku sare rea teu waka dihakan didinya direreang heula we dibawa kitu dipindahkeun ka tempat anu aman pan kitu lin hayu urang ngariungna di ditu ulah di mana galeuh di dieu mah bisi katinca ku batur siap breng ka mana atuh nu pangalusna di tempat pangajian gerayu breng kitu dar ngararapi batur ngaji ieu naon ngopi tah
itulah sirah. Ya, tapi naha eta dikersakeun di mana-mana rete dina dingding imah aya naon? Sirah. Jo langsung, jang, pangmulikeun baygon. Jo, pangmulikeun kapur ajaib gitu. Jo rek disemprot we. Wah. Padahal cek sireum teh sim kuring mah teu ngaganggu salira. Da moal nyoro kana banda salira, abdi mah mulungan ku salira teu kapiceun. Sakitu cek sireum teh mulungan kadaharan anu teu kapiceun. Bongan atuh da didinya mubazir dimanfaatkeun ku abdi. Kitu gerejik tanyakeun ka sireum. Kitu eta teh. Oh, masyaallah tabarakallah. Hebatnya. Jadi si horeng grasok kajadian nu aya di alam dunia ieu teh nu kurang kasaksian teh tete KBG bahan pelajaran. Bahan ilmu. Matak mikirna tong ningali nu luarna, tingali nu pikeun sing parat tapi ka jerona. Tah dina palebah kisos geus cigah sadis ieu hukum teh. Hukum kisos teh cigah sadis. Al hurru bil hurri. Jelema anu merdeka dipaehak. Loh, kunaon make dipaehan? Bil hurri, ku sabab seta maehan nu merdeka. Nah, jadi bakal berbeda hukumna ketika seta maehan abid. Jelema anu teu merdeka. Sabab kan jelema teh kabagi deui. Aya anu merdeka, aya anu teu merdeka. Naon nu merdeka, naon nu teu merdeka? Panyate rek dongeng sireum we tuluy efek nyimpang deui ka dinya. Kudu mikir ieu mah sababna kan bae. Naon nu merdeka? Nu merdeka teh jelema anu teu dijual belikeun. Naon jelema anu teu merdeka? Jelema anu sok dijual belikeun. Aya keneh kitu ayeuna sugan kuring rek meuli hiji mah geus eueuh ayeuna mah aturan dijual belikeun manusia sudah tidak ada. Hah? Baheula aya jelema anu sok dijual belikeun. Jelema ti mana eta anu sok dijual belikeun teh? Geuningan urang Darulin ge loba anu ngabring dijual ka Arab. Misalkan, lain kitu. Nu mana eta teh? Kieu anu make sabab jadi sabab sok meunang dijual belikeunana teh. Sababna sabab nu mana? Sabab sara. Sabab agama diantarana sabab agama teh karena seta gonimah ngarupakeun gonimah. Gonimah teh hasil tina peperangan anu perang agama teh ya. Hasil tina peperangan wah boga gonimah ye mun lalakina ngaranna abid lamun awewena ngaranna amat. Gonimahna teh kitu dijual belikeun we. Sanu hayang ieu maneh resep ieu umur sakian pek gitu kuring rek di alat tanagana paragi naon si ieu mah cocok paragi ngalawe ieu paragi ngabersihan kolomeran ya seta. Oh kuring cocok ieu seta mah paragi ngurus mobil pek seta. Oh kuring cocok seta mah paragi menerkeun kenteng ka luhur sam seta mah meubeut noge ngenyod misalkan. Tah itu rupa-rupa baheula. Itu kedudukan manusia itu berbeda. Lamun osok dijual belikeun kedudukanana dina agama ngaranna nu kitu satengah jelema. Naon sabab? Sabab kepemilikanana tidak total. Sabab seta bahkan tidak bisa memiliki dirinya sendiri. Ku sabab teu bisa memiliki kana dirina sendiri ya dipasrahkeun we ka batur. Nya ku batur bisa dijual belikeun nu kitu ngaranna lain merdeka. Teu merdeka teh kitu jadi tidak memiliki sendiri. Ari jalma anu merdeka mah ya tong wakaning kana sorangan nu batur oge bisa dimiliki itu nu merdeka. Tah kedudukan jelema nu merdeka jeung nu teu merdeka beda. Nu teu merdeka teh abid atawa naon cenah amat. Kia jelema merdeka maehan anu merdeka
nu dipayahanana teh jelema merdeka deui, anu bigoeri hakin teh lain dina kayaan perang, dina kayaan biasa. Anu bila hakin tidak ada perintah ti Gusti nu Maha Suci kudu dinaon, gara-gara dor pasea diantarana misalkan perebut warisan atuh pan sok ayanya aya perebut warisan pikeun kasilih bacok. Tuluy we nu hiji buntung leungeuna, nu hiji buntung sukuna, nu hiji buntung irungna. Nah itu kan. Ha. Itu gara-gara perebut warisan sok aya kitu. Aya nu hiji deui mah aman teu buntung naon-naonna ngan buntung akalna. Edan ngaranna? Aya ditu. Nah, masya Allah. Itu kejadian semacam itu maka di dia terkena atau naon hukum kisos. Maihanu merdeka kumaha di kisos. Al-hurru bil-hurri wal-abdu bil-abdi wal-untha bil-untha. Abid kusabab seta maihandai abid etoge dipayahandai unsa bil unsa awewe maehan awewe deui eta oge di maehan deui saha nu maehanana ya hakim nu naonna mah aya reungit asu seungit meureunan nya tuh tuh hakim alias orang yang berwenang anu mae lamun daya teh mah tetep kudu diangkat heula hakim. Aya kajadian seutik dongengnya sok sanajan di alam-alam berbeda oge saandayana kitu kan tetep ya supremasi hukum ini dijalankeun. Nah aya hiji riwayat dina riwayat eta nyarioskeun hiji jalmi. Jalmi bager. Anjeunna boga budak. Nyawe bebeja budakna teh emma bapa ampun. Pinuanna we abdi teh bade masantren. Oh, rek masantren ka mana? Kanu jauh kula. Oh, pek didoakeun. Ngan hampura we ieu bapa jeung emma boga bekalna ngan sakieu peke cing manfaat masantren ka ditu sing meunang ilmu anu manfaat sing meunang ilmu anu loba sing jadi ulama na Allah jika dituja bragra ini leos gancangna carita ieu jalmi teh angkat bade ka mana ya bade masantren di jalan ngiring ka hiji kafilah ka hiji kelompok golongan ngiring kadinya. Di jalan tengah jalan malum dausum loba garong aya garong der teh digarong. Wah di babad eta jelema ku begal di paraehan napikeun ka ayeuna ieu jelema ge budak ya ge ngilu kanaon. Jebrot we maot. Maotna teh ngageleunceung teh sirahna teh. Gancangna carita aya anu salamet tina saurena eta eta budak teh dilaporkeun we ka kulawargana. Cek nu laporan bapa budak teh geuningan tilar dunya. Nano maot di jalan. Kunaon dibegal ngilu jeung rombongan si anu? Si anu aya nu ngabegal si eta mao. Nyeri hate. Gusti nagungna dosa naon atuh anak aing make dipaehan. Mun teh mah kapangih jelemana saha nu maehanana kitu. Eudah hayang we dijalankeun hukum Allah kitu. Nyawe hanyana teh ari geus kumaha da takdir meureun ti Gusti nu maha suci wiridan we terus manehna teh sapeupeutingna teh wiridanana teh naon macaan jenengan-jenengan sahabatna junjunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta disebatan jenengan-jenengan sahabat ahli Badar disebatan ahli Uhud disebatan sadaya sahabat Rasul geus puguh Rasulna mah henteu sugan Allahumma Allahumma lahin kitu we macaan jenengan nyebatan jenengan-jenengan sahabatna junjunan alam Rasulullah.
tak aya sahabat Ashabul Badar, Ashabul Uhud, itu urang teh kudu apal baca, kana teh kata lari baca. Kitu terus dugikeun kareup eta teu naon kulem. Dugi ka kulemna reup sare. Begitu tos sare nya hees. Keur hees teh ngimpen eta ngimpi. Dina ngimpi asanyaan. Di mana-mana ge ngimpi mah asanyaan. Keur ngimpi teh dina impian katinggal sumping hiji rombongan tunggang kuda. Wah! Geraga. Brek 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 kitu kan suara kuda. Itu suara kuda brek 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 ari kuloba mah beda jeung suara suku kuda anu poe Minggu. Eta mah sadana dak dik duk eta mah dilagukeun ku budak ieu mah bruk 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 wah ngabri ditingali ti kajauhan. Nah geuningan eta rombongan nu tumpak kuda teh sigah nyampurkeun ka imah manehanna mur nyampurkeun beuki deukeut ditingalikeun saha geuningan aya pamingpin. Ari pek teh eta pamingka katinggal pamingpinna teh ulu geuningan pamanna junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katinggal Sayyidina Hamzah nu mimpin ieu pasukan diiring ku dua kuda nu dua kuda pengkeureunana mawa jelema. Mawa jelema. Terus we naros Sayyidina Hamzah aya naon silaing gura gerok ka kami kitu. Geuningan para sahabat kulan ampun paralun aya naon ieu teh. Kami teh pan dipanggil ku anjeun aya naon eta ku sumping tah para sahabat. Oh nu mawi ieu teh kieu wahai para sahabat Nabi. Sim kuring teh gaduh ka papait nya heuh kami ge nyaho naon papait maneh. Lumawi abdi teh ieu teh nyeri ati gaduh budak rek masantren deredeg di paehan di tengah jalan lamun teh ama apal nu maehanana hayang teuing dikisos kitu. Kumaha dorong para sahabat? Tah kitu jelas kami ka dieu teh rek nedunan ka hayang maneh. Yeuh tah ieu jelemana cenah diasongkeun anu maehan budak maneh geus beunang teh ieu jelema ditingali teh apal wauh hor geuningan si eta teh begal kitu wauh si oreng tatangga dekatnya sendiri tatanggaana geuni kitu tah saur para sahabat kisanak ayeuna kumaha cek maneh hayangna rek dikumahakeun sumuhun kulan hoyong nama kita weh, nama tanjirkan weh hukum Allah. Kami kurang tanjirkan, kurang kisos. Dek dikumah kisos. Atau para sahabat teh sadayana ku Sayyidina Hamzah diriungkeun. Hayo ngariung. Ayeuna angkat heula nyeun heula pengadilan. Nyeun heula pengadilan teu langsung tigas. Bikin heula pengadilan didinya disebutna teh pengadilan kontemporer. Temporer ieu mah. Terus canggih pengadilanana ge wah gedungna tapi naon. Wah, terus diangkat biasa diadukeun heula ka meja hejau. Tuluy di itu dini ya akhirna diponis ieu kudu dipancung, kudu dikisos. Begitu tos kitunya we akhirna dikisos dipayuneun sadaya sahabat anu 313 tea. Sadayana teh 313 Pak sahabat Badar teh kan. Terus dipancung geus eta beres tugas kami geus beres kami rek balik ka ieu mah atuh leos para sahabat teh ngalaleos brek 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 sora kuda kitu ka kuping beuki laun sora kudana teh tek ari pek lila-lila beuki tarik aya sora nu gegedor ka imahna gedor kuda korejat keur ngimpi tadi teh. Begitu korejat aya nu ngagedor ari pek di tempo nu gegedor saha Pak RT. Pak RT aya naon Pak RT?
Iya ngabejaan yen tatangga salira aya anu maehan. Oh, aya anu maehan. Sumuhun, ieu tatangga aya anu maehan ribut sorerea. Wah, wayahna we selaku warga kudu apal gitu. Oh, dibejaan ku Pak RT nya we. Begitu dibukakeun teh tuluy we dibawa ditingali saha. Hayu si anu di teang TK imahna begitu teang teh nya. Paeh jelema nu dina impian teh teh naon? Maot ari maotna teh aneh, sirahna ngagelenceng tina awakna siga aya anu nigas. Tah, nepi ka kitu. Mati para sahabat tapi si hayang apal. Paek rapek. Ngan saha wae nya nu dibacana teh para sahabat teh itu mah di belakang layar nanti lagi gitu. Oh gitu. Tempo teh nya we. Oh, anjeun aku mah teh segeru mugi Gusti sing nganampi kana iman Islamna ngahampura. Geningan ieu teh anu penting dikisos teh. Dikisos ku saha ku para sahabat kitu nanjeurkeun aturan Allah. Nepi ka dinya teh nya. Matak jawe di belakang kejadian hukum kisos itu aya naon tah ditukangna teh kieu sabenerna mah kumpat we ka ditutup mana mana cenah tah walakum fil kisosi hayatun ya ulil albab. Puncak nama eta di tukang nama. Di mana ditanjirkan hukum kisos? Jelema sieun, jelema era, jelema sieun kena kamanehanana maka bakal hati-hati. Jadina kumaha? Jadina kumaha? Jadi weh moal terjadi di mana geus dah terjadi maka kehidupan bakal langgeng. Kitu moal aya papaseaan. Da sabenerna mah anu sok jadi garelu teh eta teh gara-garana mah saeutik. Nya. Tapi lamun ingat, oke lamun maehan bakal dikisos maka moal naon? Moal salih paehan. Mataku urang-urang kafir mah dileungitkeun ieu teh naosapna moal bisa perang. Teu dipake moal bisa perang cenah ari perang da kudu naon atuh. Nah, komo bari ngarampas mah. Heh, kitu tah di antara. Dongengna nu bieu we. Jadi si horeng kisos itu di belakangna ada apa? Ada kehidupan anu sangat luas. Luas tapi lamun ayeuna temake aya temake hukum eta teu aya. Mungkinna kan saling dendam artinya tuluy teh turun temurun terus we dina naon? Dina dendam. Naon billahi min zalik. Heulalah sakitu we nya. Mugi-mugi jadi ilmu keur urang sarerea. Mugi-mugi urang sadayana sing kacepretan barokah. Sing kasyafaatan ku ye Qur'an. Sing dipaparinan kabagjaan dunya rawuh akhirat. Oge atuh urang sarerea da geuningan di alam dunya teh ayeuna komo jaman ayeuna alam fitnah. Alam balai nya atuh sing disinglar tina sapirang-pirang balai tina sapirang-pirang cocoba tina sapirang-pirang fitnah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب كلنا آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.